As-Sufatu Sabi'atu Wal-Khamsuna Ari Cabang Anuka 7 Anuka 57 Masalah itu Was-Sufatu Sabi'atu Wal-Khamsuna Ari Cabang Anuka 57 Eta Husnul Khuluqi Habe akhlak Bagus akhlak Wajama'ah jengumpulkan Wajama'ah jengumpulkan Sahabat burung sebagian ulama Alamati dalika karena pirang-pirang ciri husnul khuluq. Nah, dalikana rujukan karena husnul khuluq. Pakola mangka sasauran baruhu. Pakola mangka sasauran baruhu. Kua ari husnul khuluq. Nah, wana wujudkan sama husnul khuluq. Eta ayakuna yang ayak. Eta ayakuna yang ayak. Ya husnul khuluq. Eta kasirul hayai. Anu loba erak hayate erak isin eta kasirol hayai nu loba erak qalilal adza anu saeutik qalil teh saeutik anu saeutik milaraan adza teh milaraan menyakiti kasiru sholahi anu loba maslahat loba namaslahatkeun kasiro kobar tina yakunu kene kasiru sholahi anu loba namaslahatkeun suluh kol lisani anu loba bener lisan make loba loba bener lisan haliman anu bijaksana haliman qalilal kalami anu saeutik ngomong anu lantang ngomong lantang saeutik anu saeutik ngomong kasirul amali anu loba gawe qalilal jalali anu saeutik salah jalal teh salah tergelincir qalilal jalali anu saeutik salahna qalilal quduli anu saeutik berlebihan saeutik berlebihanana maksudna jarang berlebihan anu jarang berlebihan biron kamari biron teh hade biron berbuat baik ka ibu bapak usulan anu nyambungkeun nyambungkeun nama warita silaturahim wakuron anu tenang atau hati-hati wakuron anu hati-hati soburon anu sobar sakuron anu syukur robian anu ridho
haliman anu hilim. Hilim teh bijaksana. Rofiqon anu leles hate Rofiqon. Rofiqon anu leles hate afifan anu ngajaga diri. Afifan anu ngajaga diri, ngaraksa diri. Safikon anu ulas asih, rumah welas anu karunyaan. Lawa'anan, lawa'anan di tasdir ini henteu loba ngalakna. Lawa'anan henteu loba ngalakna. Wala sababan, sababan henteu nyelak, teu loba nyelak. Wala sababan jeung teu loba nyelak. Wala namaman jeung teu ngadu-ngadu. Kalau ngadu domba istilah unggul ngadu. Wala namaman jeung teu ngadu-ngadu. Wala muktaban jeung teu iba. Anggibat teh ngomong ke kabarengan batu umpat umpat. Wala muktaban jeung teu iba jeung umpat. Wala ajula jeung teu buru-buru, teu tergesa-gesa. Ajulan teu tergesa-gesa, buru-buru. Wala hak kukudan, kukudan didomakan. Wala hukudan jeung teu dendam. Wala hukudan jeung teu dendam. Wala bakhilan jeung teu korek, pelit, medit. Medit, pelit, korek, teruat, kikir. Wala hasudan jeung teu hasud. Wala hasudan jeung teu hasud, teu iri jeung teu iri. Basasan anu loba senyum. Masyaallah. Seueur senyum. Hasasan loba ngabungahkeun. Hasasan anu seueur ngabungahkeun, ngabungahkeun sarat. Yuhibu cinta pilangi di jalan Allah. Wayubidu je benci pilangi di jalan Allah. Wayarbo jeung ridho pilahi di jalan Allah. Wayab dobu je sarua bencinya pilahi di jalan Allah. Pakau luntang dikadinya penjelasannya ayana ngejelaskan nadom. Pakau lunadimi mangkari ucapan anungan nadom. Pakau mangkap ucapan anungan nadom. Ahsinan lapat ahsinan eta tetep binuni taukidil khopipa make nun taukid khopipa. Dibacakan ahsinan make nun khopipa. Wakauruhu hari ceritaan nabim lil walidi lapat lil walidi alamu arilam eta tetep lil jinsi pikeun jenis. Payas mulu mangka murung ieu lapan alwahida kana hiji fa aksara terus leuwih loba. Ngajelaskeun kalimat nu dina dom
Kauhu ari cariosan Nadim Rohman Rihman Rohman bisa lapat Rohman atau Rihman bikasril ha'i kalawan kasrah ha ma'apathiro sarta patah warohaman alal gotil pasyahi nurudgen logat anu pasyah pasih. Jadi dibacana roh rohiman rohiman eta nu pasehna eta rohiman wa qad tuhufifa jeung terkadang dientengkeun ieu lapan bisukunil ha'i kalawan sukun ha ma'apat hiro'i sarta patah roh aidon deui. Kadang-kadang sok dibetapi dientengkeun bacaanana nyaeta sukun keun ha patah roh. Jadi dibaca Rohman. Tapi berarti fi lugati bani kilab dina lugat bani kilab. Waqad tuksaru jeung terkadang dikasrohkeun. Waqad tuksaru jeung terkadang dikasrohkeun naon al ha itba'an karena turut likasiroi karena kasrah roh pilubatihim dina bahasa bani kilab bisa oke dibaca dikasrahkan ha eran rohnya jadi dibaca rihman boleh dibaca rihman. Kauluhu ari cariosan Nadim, narujukeun kana Nadim. Kauluhu ari cariosan Nadim, hasin lapan hasin, hasin lapan hasin. Eta tetep bintas di disini, kelawan tasdid sir, dibaca na hasin. Wa qaluhu ari cariosan Nadim bi khalqika lapan bi khalqika bi sukunil lami kalawan sukun lam luwih ini karena wajar jadi kudu nama dibacana bi khalqika sukun lam karena wajar disukun ke lama supaya sesuai yang wajar. Kalu turhamu kalu ari cariosan Nadim turhamu apa? Turhamu eta tetep bil binai kalawan mabni lil mafuli kana maf'ul. Jadi bacana turhamu fi'il mudhari mabni maf'ul. Ain hasanta tegasna lamun ngahadekeun maneh akhlaqoka kana akhlak maneh yarhamuka mangka mika asih ka maneh saha Allahu aws wa wa yakinu hana yakinu wa yakinu hana yakinu wa yakinu jeung resep alaika kanjeung saha anasu manusia. Nah, teruslah dina cabang anuska cabang iman anu ka 50 nyaeta husnul khuluq ade akhlak cabang iman anu ka 57 teh nyaeta bagus akhlak
Artinya lamun akhlakna bagus adek, berarti mana bertambah akhlakna goreng gimana oke kurang ayeuna kurang teruskeun karena saeutik ya, saeutik pemahaman tentang akhlak. Berarti pemahaman tentang apa? Aina tina mana nahula? Tarif akhlak tina tarif nahula. Kaya dihubungkan karena harus tina hitam. Pengertian akhlak tina pengertian bahasa buat jamak tina lapat kulkun atau wakulkun kita bedain ya. Pengertian akhlak ditinggali tina segi bahasa buat ya. Adalah jamak tina lapat kulkun atau wakulukun berarti budi pekerti, watak atau kehormatan. Nah ya pengertian akhlak ditinggali tina segi bahasa budi pekerti atau watak atau kehormatan itu arti tina akhlak. Dina pengertian istilah menurut Imam Al-Jurjani akhlak itu yaitu ibaratun an hayatin linapsi rosihatin tasduru anhal afalu tasduru kusotnya tasduru anha al-af'alu bisuhu latin wa yusrin min goiri hajatin ila pikrin wariwayatin ulama ke alif wariwayatin sama dawana ulama ke alif nah sakit. Bagaimana sultana ngabahasakeun tina hiji bentuk atau sifat pikeun jiwa ngabahasakeun tina hiji bentuk atau sifat anu tetep pikeun jiwa. Ngabahasakeun tina hiji bentuk garis miring sifat anu tetep pikeun jiwa
anu bijil tina eta sifat, anu bijil tina eta sifat rupa-rupa pagawean kalawan gampang. Anu bijil tina eta sifat anu bijil tina eta sifat rupa-rupa pagawean kalawan gampang. Henteu perlu kana mikir. Henteu perlu kana mikir. Henteu perlu kana mikir jeung neliti. Henteu perlu kana mikir jeung neliti. Sedik sakitu. Coba diulang ya. Jadi ayeuna urang bahas heula tentang pengertian akhlak. Dina pengertian bahasa sampai tadi, nah, akhlak itu, akhlak itu tadi, jama tina, ulukun atau apa? Ulukun. Yang mana tadi dengar ana? Terus mana ana naon? Cek lugatnya. Terjemahkan. Budi pekerti, watak, kehormatan eta hati tina akhlak nya. Dilihat tina segi bahasa. Dina pengertian istilah, aya menurut salah satu ulama nyaeta Imam Al-Jurjani. Al-Jurjani. Alang itu adalah barang. Ibaratun anhayatin lin nafsi rosihatin tasduru anhal af'alu bisuhulatin wa yusrin min gari hajatin ila fikrin wa riwayatin. Ngabahasakeun tina suatu bentuk atau sifat anu tetep pikeun jiwa, anu bijil tina teh sifat rupa-rupa pagawean kalawan gampang, butuh kana pemikiran jeung penelitian. Dina pengertian istilah. Hiji sifat dina jiwa. Jadi akhlak itu suatu bentuk atau sifat aya dina tetep dina jiwa. Tetep dina diri maksudnya. Ulangi, suatu bentuk atau sifat anu tetep dina jiwa. Tah. Tina sifat eta tina sifat anu tetep dina jiwa tidinya bijil. Naon nu bijil? Nu bijil naon tadi? Tina eta sifat anu tetep dina jiwa teh bijil. Naon nu bijil? Rupa-rupa pagawean. Rupa-rupa pagawean bijil tina eta sifat. Bijil nanti kalawan? Gampang. Maksud gampang teh butuh karena jadi otomatis lah gitu. Otomatis saya tak karena akhlak. Contoh seperti gini ya. Contoh seperti murah senyum. Ayah murah senyum. Gampang senyum. Eta murah senyum teh. Murah senyum eta bijil tina hiji sifat anu tetep dina dina jiwa. Jadi di jiwa jelema eta teh aya hiji sifat anu ku sifat eta teh nimbulkeun ngaluarkeun murangna senyum. Nah eta ngaranna berarti eta jelema teh enan berarti nu kitu disebutna pemurah atau bager. Bager terajin merek, gampang merek. Eta sifat kan pagawean teh.
gampang merete pegawean. Nah gampang mereta atau pemurah eta teh bijil tina hiji sifat anu aya di mana dina jiwa. Jadi ku aya na sifat eta ieu jelema teh gampang merena teh resep kana mura mere. Nah eta ngaranna naon cenah? Nah. Tapi jiwa sifat teh teu perlu mikir. Jadi teh kudu diteliti heula, teh kudu dipikir heula nya, otomatis lah kitu. Jadi aya sifat eta bijil pagaweanna. Are eta. Berarti atuh alat teh tadi teh anu dina pengertian bahasa berupa watak tadinya karakter. Jadi langsung diciptakan usaha. Wow. Dina kolako mah ya. Paham ya? Teruskan. Alam teh kebagi dua. Alam teh kebagi dua. Hiji akhlakul. Akhlakul mahmuda atau akhlakul dam akhlakul hamidah bisa ku hamidahkan. Ulangi akhlak teh kabagi dua. Akhlakul mah muda. Artina akhlak anu sae. Anu terpuji akhlak muhade. Nyaeta nyaeta bila mana tina sifat anu tetep dina jiwa kaluar sifat-sifat anu ade eta ngaranna akhlakul hamidah. Oke contohna mah paneri. Ulangi. Akhlak terbagi dua, hiji akhlakul mahmudah. Akhlakul mahmudah atau akhlakul hamidah. Artinya akhlak anu terpuji atau akhlak anu hade. Nyaeta bila mana tina sifat anu tetap dina jiwa kaluar pagawean-pagawean anu ade. Nah itu disebut akhlakul mahmudah. Seperti ya, sobar ridho qanaah tawadhu ikhlas kayak contoh-contohnya gitu. Kita nomor dua. Nomor dua akhlakul madzmumah. Madzmumah udzar. Nomor dua akhlakul madzmumah. Artinya akhlak tercela. Akhlak goreng. Nomor dua akhlakul madzmumah, akhlak tercela. Akhlak goreng bisa. Nyaeta nyaeta bila mana tina sifat anu tetep dina jiwa kaluar pagawean-pagawean anu goreng. Nyaeta bila mana tina sifat anu tetep dina jiwa kaluar pagawean-pagawean anu goreng. Nyaeta disebut akhlakul seperti pemarah, koret. Ari koret, ade koret. Goreng. Jadi amak. Goreng. Naon deui? Sombong. Sombong. Naon deui? Nah, itulah contohnya. Cukuplah tiga contohnya. Eta alak mahmuda alak madzmumah. Alak bercela. Das. Paham dah?
diusahakan kurang, ulangi, anu kudu diusahakan kurang ke orang beriman ya, adalah akhlakul artinya jadi anu kudu diusahakan adalah akhlak anu hade, akhlak terpuji, akhlakul mat mat mudah anu kudu diusahakan. Ari akhlakul mahmudah teh lain sekedar anu berkaitan jeung sifat tadinya seperti murah senyum lain eta ukur nya tapi leuwih ti eta itu akhlakul mahmudah teh ringkes nama nya akhlakul mahmudah teh ngajalankeun kataatan lah eta ringkes namanya. Jadi sekali lagi, anu kudu diusahakeun ku urang ku jalma mukmin adalah akhlak anu terpuji, akhlak anu hade. Nu dimaksud akhlak hade eta lain sekedar anu berkaitan jeung sifat. Tapi dina pagaweanna eta kabeh hade. Dina pagaweanna teh aya dina kataatan. Eta akhlakul ngajalankeun perintah-perintah Allah jeung Rasulna oge ngajauhan larangan-larangan jeung Rasulna akhlakul mahmudah garis gedena mah kitu we teh maka nalika Rasulna nalika Aisyah ditaros ku sahabat pertanyaanna kumaha kaayaan akhlak Rasulullah maka jawabna kana khuluquhu Al-Qur'an. Kaayaan akhlak Rasul adalah Al-Qur'an. Nah, berarti kan cakupan akhlak teh luas ya. Lain sekedar jujur, ridho lain eta unggul akhlak teh nya. Sakabeh sifat-sifat anu hade itu termasuk kana nantina akhlak. Paham maksudnya? Di sakabe sifat-sifat anu hade itu termasuk kana akhlak hade. Nah, jadi akhlak anu hade nya anu kudu di usahakeun. Akhlak anu hade nya ku Rasulullah disebutkan ayat beberapa keutamaan ayat supaya jadi motivasinya ulangi akhlak anu hade atau akhlak terpuji disebutkan di dalam beberapa hadis ngabogaan beberapa keutamaan di antarana saya perhatikan hadisna di antarana akhlak anu hade ieu nyempurnakeun kana nuduhkeun kana paling sempurnana iman. Ieu teh nya. Teu apa hadisna sa baca mana? Akmalul mukminina imanan pang sempurna na seorang mukmin dina keimananana adalah anu paling baik. Jadi artinya kesempurnaan iman ieu dihubungkan karena hadena Allah. Jadi bagus akhlakna sempurna keimananana. Ruksak akhlakna ruksak. Jadi tanya. Jadi tergantung akhlak tak kesempurnaan iman. Kedua, di antara nadeinya, ayat-ayat hadis lain, ma min syai'in fil mizani asqalu min husnil khuluqi. Al-Rajalu Abu Dawud. Ma min syai'in
Kita perhatikan. Mamin sayin fil mizani akolu min husnil khuluqi. Sahara jahu bau kamu daudah khawatir midiu. Terjemahna, mamin sayin teaya hiji perkara fil mizani dina timbangan amal askolu min husnil khuluq anu lebih berat tinimbang hadena akhlak. Oke kan di akhirat, di akhirat amal bakal ditimbang sebelah amal baik sebelah amal buruk. Nah anu paling berbobot, anu paling berat dina timbangan amal hade adalah hadena akhlak. Jadi engke bobot mah gede berat karena malah dia ulang pun harus nahan deh. Nah iya kedua di antara nadi tapi lu ayo supaya jadi motivasi deh bikin orang dina ningkatkan akhlak nadi. Hadis kati lu aksal ma'idhilu jannata taqwallahi wa husnul khuluqi akhrajahu at-Tirmidzi. Aksaru ma yudkhilul jannata taqwallahi wa husnul khuluqi akhrajahu at-Tirmidzi. Terjemahna aksaru ma ari panglobana perkara yudkhilul jannata anu ngasupkeun ka surga taqwa wahi taqwa ka Allah wa husnul khuluqi jeung hade akhlak. Ar-Rajau Tirmidzi wa Sawraki. Ya hadis tadi diriwayatkeun ku Imam At-Tirmidzi. Jelasnya nu paling loba, artinya amal nu paling loba ngasupkeun jelema ka surga adalah anjeun tadi taqwa ka Allah jeung takwa disempurnakan ku bagus akhlak ta eta anu loba ngasupkeun jelema ka surga. Perjalanan anak gitu dina perjalanan anak nya amal anu paling loba ngasupkeun jelema ka surga dalam takwa ka Allah jeung hade akhlak bagus akhlak. Terus hiji deui, hiji deui pendek hadis innakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum latasau latasaunan nasa bi awalikum siapa siapa baca innakum latasaunan nasa bi awalikum walakin yasau minkum mastuwajihi walakin walakin liasa ahum walakin liasa ahum minkum bastul wadi wa husnul arojahu abu yahla. Terjemahna innakum sanyana marane latasa unanasa muanukupan kemual ngamahian ke manusia bi amwalikum ku harta marane walakin liasa oh bi lama markan lain lain lam nahi walakin liasa ahu tapi bakal nyukupan ka manusia minkum timarane bastul wahi nambas teh marah mai beungeut cerahna wajah wa husnul khuluqi jeung adena akhlak. Sanyana marane moal bisa nyukupan ka manusia ku harta marane tapi bakal nyukupan ka manusia ti marane ku
serang na wajah marah mai cegurang dunanya jeng hadena akhlak maksudna kia nya ayeuna urang boga kahayang nya boga kahayang berbuat baik ka sesama manusia hayang mere ka sesama manusia hayang teh waduh urang kudu hayang kudu hayang berbuat baik berupa pemberian ka sesama manusia. Tapi lamun urang mere ka sesama manusia ku berupa harta kabagian moal. Moal. Boro-boro sadunya liman kita buku kabagian. Ya memang ulah mikeun teh. Arek mere duit boro-boro keur batu. Orang kan oke, nganjuk. Boga nak seletik, ya paling beren cukup berduaan tiluan. Mual cukup. Rek meren bias, kok matan boga bias. Rek meren forma ke boga. Ayo ke di bebe tadi. Mual cukup, pura-pura anu seletik. Anu kaya sekalipun, ya. Misalnya ya, orang terkaya ya, di dunia, ya. Orang terkaya di dunia, apa? Mereka manusia ku berupa harta, kabagian ma. Kabagian ma manusia di dunia, ya. Mual kabagian masih terkaya di dunia. Nah, pertanyaan anak, mere naon atuh? Anu bisa nyukupan ka sakabeh jelema? Nah, iya. Sang Rasul, nantena, hiji. Bastul wajib, ta mere bastul wajib. Naon bastul wajib teh? Hah? Naon bastul wajib? Naon marah mayit? Cerah, ya. Cerah wajah. Lamun orang ketemu jeung sesama di jalan di mana gitu nya. Terus muka orang teh cerah. Sabab lamun muka orang cerah anu ketemu jeung urang atong teh senang teh. Eta ieu ulusurur teh ngaranana. Atawa senyum lah maksudnya. Urang ketemu terus senyum. Senang teh ketemu. Suruh tas nyumnya, maka senyum teh ibadah. Eta bisa nyukupan ke sedap jelma teh? Bisa. Bisa, asal lu panggil senyum. Tapi lu langsung nyam-nyam sorangan kan? Asal lu muka panggil? Senyum. Muka panggil? Terus gitu. Cuma lamun ka panggil aja yang anu pisek beleh. Senyum baik. Kebeneran ka panggil jadi lebih kasih beleh jelma. Nah jadi kaya senyum atau berserina muka di hadapan orang lain, eta mah bisa lupa jelema sadunya ge bisa di bere kabeh. Bener teh? Bisa kita. Kadua, naon? Kade? Nah, jadi akhlak yang baik ya bisa dipakai nyukupkeun sakabeh jelema. Ya, beberapa hadis tentang keutamaan akhlak yang baik. Ya. Maka ku aya akhlak hade ieu nih di dunia bakal hade, di akhirat ge di dunia untung, di akhirat untung. Itulah faedah tina akhlak anu hade. Di dunia bakal berhubungan baik dengan sesama manusia. Di akhirat dijanjikan masuk ke surga. Jadi baik dunia baik akhirat. Itulah pun memiliki alat nu. Nah makanya, maka kali ini
wajib berusaha ya, memiliki akhlak anu amin akhlakul mahmudah. Kumaha carana? Nah, perhatikan kumaha carana supaya orang bisa memiliki akhlak mahmudah. Karena kan itu otomatis aya gitu teh. Tapi kudu diusahakan. Nah, carana perhatikan. Mudah-mudahan geus ngadi hari anu. Amin. Sabar itu kudu dipake kan gitu nya. Ulah teori unggul. Ulah ilmu unggul. Namun ilmu unggul ngalahan teh. Belajar unggul dari awal teh ngalahan. Pake. Kumaha carana supaya orang bisa memiliki anak nu? Pertama iman. Naon teh? Iman. Jadi pokok pertama pikeun ngadatangkeun akhlak nu eta adalah tina iman. Ah tadi geus dibahas dina tauhid nya. Maka jelema nu iman mah bener-bener iman. Moal aya hasud. Moal aya dendam. Moal aya sombong. Moal aya rakus. Mual ayah toma ya. Mual ayah namun dari tadi teh indah hubung dunia iman ya. Nah, jadi pertama nanti nah iman pertama iman terus ke kedua jalan ya. Dina ngusahakeun akhlak teh adalah ibadah khususnya ibadah-ibadah mahdhah. Artinya ya, tina ibadah ieu bakal ngalahirkeun dina diri jelema nu ibadah ngalahirkeun akhlak-akhlak anu amin. Ulangi nomor kadua cenah ibadah. Jadi tina amalan ibadah ieu bakal ngalahirkeun dina diri seorang beriman akhlak anu hade. Contoh geuna urang buktikeun saperti salat. Contoh salat. Contoh hiji salat contoh. Lamun jelema anu beriman geus bener-bener iqomus salat, mendirikan salat. Lain sakadar digawe karena salat tapi mendirikan iqomus salat. Maka tina mendirikan sholat eta bakal ngalahirkeun kana akhlak anu hade. Nah sababna karena cek dina Al-Qur'an lamun bener-bener dina sholatna bakal nyegah diri jalma nu sholat tina paksa jeung munkar. Nah eta. Anu bener sholatna mah moal maling, moal zina, moal judi, moal minuman keras, ya, moal dolka ka orang tua. Moal, pokoknya moal lah gitu nya. Ngerti? Pokoknya goreng-goreng bakal di tinggalkan. Pokoknya sok sholat. Tuh, berarti ninggalkan anu goreng eta akhlak hade lain. Ninggalkan goreng akhlak hade lain. Nah, teh, efek tina naon ta? Tina sholat tuh. Maka tina sholat ngalahirkeun akhlak anu hade. Anu benar mah sholatnya. Di antara ayatna surat anu tahan anu pasal teh Al-Ankabut ayat 45 ayat 45 dengan kemah ngobrol talaki isu tong pindah ke dia meja dia ke tengah ke meja dia isu tetap kontrol isi gala yang coklat awai matahari kiri Masya Allah. Ayat berapa tadi? Al-Ankabut ayat 45. Orang sok biasa maca turun-turun ya. Cuma tunggu ayat nanti. Inna sholata tanha anu pasari wal
inna sholata tanha sanyana sholatnya nyegah anil paksa iwal munkar dina perbuatan paksa jeung munkar perbuatan goreng. Jadi dia leluhkan perbuatan gorengnya kuayana nanta itu sholat bahasa sholat. Jadi mungkin ayah jelma anu sholat anu benar sholatnya ya maling dina minuman keras judi muan maka leluh bahasa sholat. Macam lagi kayak kenengnya sholat asal maling biasa turun di masjid senang lo batu di bawah ayah gitu ayah berarti itu kan etan terjegah nih nah etan namun ayah gitu etan mungkin sholat tanu dan benar sholat terus zakat. Zakat ge sarua ibadah zakat eta ge sarua bakal ngalahirkeun akhlak anu saleh. Bakal bersihkeun diri dina sifat-sifat anu baik. Zakat ini nanti berarti ayatna. Ayat berapa tentang zakat teh? Surah At-Taubah ayat kut min amwalihim sodakotan utahiruhum wa tuzakihim surat atau ayat 104. Nah perhatikan ya kut min amwalihim sodakotan dulu nyokot manen ina harta mungin sodakot kutohiruhum waktu jatihim dia salah konten gak bersih ke diri mu'min. Nah jadi kuayana jakata jadi bersih di nah maksud bersihnya itu bersih dina sifat setelah bersih dina sifat-sifat dulu. Nah maka nisam jakata bakal bagus sama karena sawum berapa perintah sahur teh? Berapa orang ya? 108? 3, berarti ke ya ayuhal ladzina amanu kan dina puasanya dina puasa supaya diterima puasa naku Allah kudu bisa ngajaga anggota badan ngajaga hati ngajaga mata aja bisa jalan kan gitu ya karena lamun dina puasa tetap bisa ngajaga anggota badan maka nilai puasa naku bakal lengir pahala naku bakal lengir. Nah berarti kan dina puasa tinggal lahir ke alahan hati. Karena maka ke Idul Sawal kudu paragus akhlaknya mukminnya karena geus puasa sabulan. Jadi ngalahirkeun akhlak rohani ketika puasa. Disebut lagi madrasah ruhaniyah puasa teh pendidikan rohani puasa. Maka tina puasa ngalahirkeun akhlak. Malah celamun teh berubah nya. Puasa mau ngal tahun perubahan nama nanti anggar weh alat negoreng patuh. Nah itu mah ulah nyalakan ayat Quran ya mungkin puasa namo baca benar contoh dari haji iya pelaksanaan haji eta ge sarua ngalahirkeun akhlak anu matur haji itu ya. Jadi ayat tertinggal surat Al-Baqarah. Paman Farodopi Nal Hajjah Pala
kofasa wala kusuko wala jidala filhas Al-Baqarah ayat 109 7. Paman paradopi hinal haja saja lemah dipadukan haji palaropasa maka ulah naropasa palaropasa nah, yang ngomong anu anu goreng-goreng walaku suko lah pasti walau hidala alak lain itu jadi itu anu anu terlaksanakan haji eta dilarang ku Allah ngelakukan perbuatan-perbuatan anu goreng maka lamun bener haji nah berarti tina haji eta bakal ngelahirkan alak anu maka disebut nage haji mabrur mabrur nan sekatna Allah dina nama mahdarna baru dia hati nama mabrur teh lain haji nu ditarima tarima mah kan bahasa Arabna makbul haji makbul jadi tarima mah bahasa Arabna makbul maka arti mabrur mah lain lain tarima artinya tapi haji nu hade haji anu bagus mabrur nya naon sababna hade karena dina waktu haji na bener-bener ngajalankeun haji sehingga ngalahirkeun alah anu balik ti haji eta jadi berubah baik berubah rencana berubah alah na gitu alah na jadi berubah tadi disebut haji mabrur haji mabrur haji mu hade haji mabrur tak gelar haji eta teh peringatan lain gelar haji teh sebenarnya hari tina ibadah mah bergelar model sholat dan ibadah sholat lah mending gelar ujian gelar jadi gelar jadi musholi mak musholi zakat gelar nol muzaki haji kesal jadi zakat dan geus kekaliban gitu. Jadi disangkana haji teh gelar lah. Sarwajan sholat teh gitu. Sarwajan puasa. Puasa lah menyebabkan gelar jadi so'im. Jadi kisoim ke bulan sawal. Jadi haji ya tetap peringatan lain gelar. Hartina lah dipanggil haji teh kudu ingat. Oh bahwa nggak sengaja lantai nanti luka berarti itu layak perubahan tina dinakan nah jadi tina haji eta ngalahirkan akhlakan jadi jelasnya jadi jelas tina tina ibadah eta bakal ngalahirkan akhlak-akhlak anu maka kesimpulan mana ngusahakeun akhlak anu hade supaya aya dina diri adalah pertama nantinya tadi nah dimana sih benar sih kuat semakin kuat dimana semakin bagus Allah oke nantinya semakin benar ibadahnya meningkat ibadahnya semakin bagus Allah ini nyata sumber na'alakan Kardas, insya Allah. Nah, kita balik nanya. Kita cina alak nu goreng, alak nu goreng. Berarti alak nu gorengnya di mana tu datangnya? Penyebabnya di mana? Tina nu teu iman. Tina nu teu iman. Atau mungkin lemah iman. Teu iman atau mungkin? Lemah. Oke, tiku tarah. Tara ibadah karena gitu tinu tara ibadah pasti nu lahir alak nanta pasti nu teu iman nu tara ibadah pasti nu lahir alak goreng
sanajan secara misalnya secara sifatna ade secara karakter pribadi nah ade misalnya tetap alaka nu kaos ya kafir contohnya kafir kasuk ayeuna nu bager teh tapi pan zina dihalal ke minuman keras jalan ke judi ahlak hade lain entah kok bisa jadi moal aya ahlak hade anu bijil di jelema anu lain ber iman moal bijil ahlak hade tina teh ibadah are moal nah maka tingkatkeun iman tingkatkeun ibadah maka bakal lahir ahlak anu benar ibadah bakal datang akan yes teruskan ana sambungkan kana kitab nanti na kitab na dina kitab na ya. Didatangkan ku sebagian ulama ciri-ciri alak mate ciri-ciri na ya ini kan ari secara keseluruhan mangges tadinya tadi antara cirina perhatikan dina kitab wa jama'ah baduhum alamatin alamati dalika sebagian ulama ngumpulkeun kana ciri alam hade ciri mana jadi kasirul aya loba era loba terutama dina ningalkeun perintah isi ngalanggar-larangan bukan nama arek ngelakukan anu goreng-goreng nah tak eta alak bagus terus kolilul adab seetik dilarangan dilarangan tengah ganggu tarang ngaganggu batur aman batur teh tarang ngaganggu di sana tarang ngaganggu kutangana nah eta alak bagus hadis nanti kumah Al-Muslimu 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 Muslim yang baik adalah man seseorang salim al-Muslimu nah selamat orang berislam min yadihi dina tangan aja lisan artinya lisan dan tangan orang tersebut taranga ganggu batur di sana tengah ganggu batur tangana tarang ngaganggu eta ciri ahlak anu terus dari kasiru sholat loba kamaslahatan dia resep nanti karena maslahat sudut pulisan bener lisana tarang bohong tarang bohong Qalilul kalam, kasirul amal, loba, esetik, ngomong loba, gale. Esetik ngomong loba, gale. Ngomong nama jarak, amanan loba. Nah, kita bagus ya tentunya. Kayaknya goreng kita bisa balik nanti. Terus, qalilul jalal, esetik. Hari salah pada jelmanya. Mungkin baik salah, tapi tidak salah nah, oke? Sati polilul pudul jarang berlebihan pada dina dahar gitu. Cara berlebihan asa ayana kona ahde barroh biron berbuat baik saka sangorite seperti ka ibu bapak ka guru ka karabat tetangga, ketamu usulah nyambungkan silaturahmi alam baik jelas kalau itu buku ukuran tenang hati-hati jadi dina ngalakukeun sesuatu dilakukan kalau secara hati-hati soburon sobat jelasnya syukuron rodian Ibu, di doakan anak-anak. Nah,
ridho karena ketentuan di Allah. Ditentukan kumawe kalau ridho diterima kalau aku tenangan batin dengan hati. Kalimat bijaksana kilim bijaksana bijaksana teh nyaho karena perasaan batur apal karena perasaan perasaan batur apal teh bijaksana dina urang ngaranna nempo seseorang gitunya terus orang nggak baca karena perasaan terus wala lain malam kopi ko nanti kopi ko teh jadi hati dalamnya panas teh ayam keras nih ayam keras hati tembunang di toya tembunang di pantai tapi malu deh hati nanya hari lalu kita gampang menerima, gampang tadi mana sehat. Kamu salah menyadari, terdiantara ciri. Terus Afifah, ngajaga diri, ngajaga diri. Khusus nari Afifah, mengajaga diri karena menta-menta kabatur. Afifah, ya. Jadi berusaha ngajaga diri karena tomat lah, karena tomat. Sapi kon, merasasi karunyaan ya, boro-boro kanjel lemah kah hewan oke, karunya, kau cinta ayam dan karunya. Lala anak, itu apa? Lala anak, lala sababa, itu apa nyaci, itu apa nyela, lala nama mah, ngadu-ngadu, ngadu domba teh istilahnya. Walamuktaban, betul kan? Bah, pengibah. Langupak bahasanya. Tarakibah, dijaga lisan. Terus, walajulan. Guru-guru, tergesa-gesa. Jangan ngelakukan sesuatu. Walaukuda. Dendam. Antara ayah dendam. Walabahilah. Dekorek. Walahasudah. Was basasa, asasa, cinta di jalan Allah, ridho di jalan Allah, benci di jalan Allah. Aya di antara ciri-ciri, ciri namanya. Adapun tadi secara luas nama, itu tadi. Taat secara luas nama menjalankan perintah kita Allah menjauhi larangan-larangan secara luas nama berarti ahlak anugerahmu sabalik nama itu namanya ahlak anugerahmu berarti sabalik ya seperti ngalanggar larangan Allah berarti itu ahlak anu ninggalkan perintah Allah sifatna pendendam sifatna iri, sifatna pemarah, oret, nanti, loba ngomong, orang ngomong kok lebur, lebur tanya Allah ber, tuh loba ngomong nak, ayat 5 meter ngomong nari amalan kan samet, ngomong 5 meter amalan kan, sameter, ternyata eta goreng pantun. Mencari pasang tong kosong nyari kereta tong namun nanti kosong pas kenceng serangan itu beda jenis nah itu berarti anak goreng katanya loba ngomong setting aman loba nyelak loba giba asa balik nih be itu alak-alak anu ahsin likin nikapak ku anwa aliman wa ito atus sadati abdan asin kudu hade mane likinika ka abid mane
asin kudu hade maneh likinika kabi maneh kini da abih paku mangka kudu ngamaaf maneh anu tina kini wa aliman jeung kudu ngajarkeun maneh wa aliman jeung kudu ngajarkeun maneh wa itu atun jeung ari taat asadati ka majikan abdan ka abid tajamu wajib ye taat dakaro geus naritakeun saha nadimu anu manado di hadal baiti dina ye bait suhbataini kana dua cabang payu kolu mangka diomongkeun ala tartibima nurutkeun urutan perkara sabab geus diheula jeung. Jadi dua cabang nu disebut dina bait ieu tapi urutanana ngikuti anu diheula. Wasubatu saminatu ari cabang anu ka 8 wal khamsun jeung 50 eta lisan berbuat baik ilal mamiliki anu dimilik. Eta abdi teh anu dimilik. Wal akwi jenga maaf an humti mamalik wa ta'limuhum atap kana ihsanu wa ta'limuhum jenga didik mamalik makana perkara la buddha an humte menang humte min huti dinama pi umuri dini dina urusan agama wal infaki jeng infak walin paku ya matapkan isan walin paku jeng infa alaihim kama malik di kodril kipayati kalawan ukuran cukup.